musti nang tayungan. Asep nu disepitan ugia kasalametan. Salamat Asep ayeuna-ayeuna atos laksana. Nyumponan kana janjina janji ka Islamna. Islam ngabogaan ciri-ciri natara pahili. Omat ujang ulah lali parentah anu ti Gusti. Gusti mere tuduh jalan dina alam pawenangan. Ulah osok kajong-jongan ku Asep gancang teangan. Teangan isi dunya na lamun Asep tosa wawa. Ulah sok sakaba-kaba kudu ngaguguk ka bapa. Indung anu ngaping dijaga berang ajeng peuting. Pikir Asep kudu nyaring bapa nu mere pepeli. Pepeli ngabapa regepkeun poma ulah dibaekeun diajar kudu singleukeun sangkan bisa lahartikeun. Hartikeun Asep ayeuna bapa mepelinganna lebetkeun kana manahna ditampi ku gumbirana. Gumbira ibu ramana ningali nu janten putrana anu disepitanana muji syukur sadayana. Muji syukur kayang widi putrana mugi abadi. Singa tiasa mawa diri, singa jadi jaman nu ngerti. Jaga tur manang lulu manaki, bagia sumping cikur. Jangkung pemuraan anaki para lai tei, tutut gunung keung remang, sumangga geragek cali. Tidak suka bunga panganten atas laksa rendengan sebetahna bari damel sehayun. Wurawur bias koneng diawurawur jangan panganten. Yeah.
Acara Jaipongan.